Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Hadirin hadirat nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah urang muji sareng syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Urang masih dipaparin kesempatan, masih dipaparin mang pirang-pirang kanikmatan, kesempatan dugi ka ayeuna urang masih dipercantet kangge neruskeun kahirupan urang masing-masing. Margi teu sakedik dina saat anu ayeuna wanci nu kiwari jalmi anu dipundut kuno rahayu dicanlak kuno kawasa kulantaran virus corona. Urang masih dipaparin kesempatan, lain wungkul kesempatan tapi mang pirang-pirang kanikmatan kangge bahan ngamangfaatkeun kesempatan anu dipaparinkeun ku Allah ka urang sadayana. Allah maparin kenikmatan. Allah Subhanahu wa taala dugi kangemutkeun ka urang dina hal kanikmatan anu dipaparinkeun ku anjeunna ka urang sadayana. Dina Al-Qur'an disebutkeun a'udzubillahi minasyaitonirrajim wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Lamun anjeun boga karep rek milang rek ngitung nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, tangtu aranjeun mal bisa ngitung eta kanikmatan. Sakitu seueurna naon nu dipaparinkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka urang sadayana, mung Allah ngainstruksikeun ka urang malah janji ka jalma anu bersyukur kana nikmat anu dipaparinkeun ku anjeunna ka urang sadayana. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Lamun aranjeun syukur ku kami rek ditambah, tapi lamun anjeun kufur kana eta nikmat ku kami ayak siksa anu kacida peurihna. Hadirin hadirat nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah oge sim kuring tiasa patepung lawung, patepang wajah, paamprok jonghok, sareng jamaah nu aya di PC Pangalengan. Memang rarawasan mete nang ngawitannya banyak cacan kantosnya patepang sareng Ustadz Anwar teh tah kieu Ustadz Anwar Bapak sapertos kieu Pak apalkeunnya bisi hilap patepang di pasampangan Ustadz gitu Pak. Ku kodrat iradat Allah Subhanahu wa taala dina wanci nu mustari ninggang mangsa nu sampurna sim kuring tiasa silaturahim sareng bapak-bapak ku perantawisan jadwal pangaosan nu sok dilaksanakeun ku PC Pangalengan. Ieu mangrupikeun irdah Allah Subhanahu wa taala, takdir Allah Subhanahu wa taala, padahal kapangalengan mah sering Pak gitu.
nuju barudak KKN di Payun, KKN kadieu malih tepang sareng ketua PC di Canak Kabumina, di Pasihan Kentang Pak gitu. Margi kapungkur simkuring masih janten ketua atau rektor staipi hidung-hidung ke rektor baheula kakak adek. Nah kemudian Bapak Ibu sekalian, tema kali ini yang diminta adalah mengapa kita mesti berjam'iyah. Kunaon urang teh make kudu berjam'iyah. Pak, Ibu, kata wakanunutannya, wakanunutan geheula. Menunutan ustaz di kuangsul ke. Orang ngaca karena diri orang sebagai manusia. Manusia sebagai makhluk sosial adalah manusia yang hidup, berakal dan beragama, yang diberikan naluri oleh Allah Subhanahu wa taala berbentuk naluri sosial yang kemudian berkembang menjadi ilmu sosiologi, Pak. Nah, ilmu kemanusiaan itu sosiologi. Hubungan antar manusia itu sosiologi. Rende Pak ngaguru nata katroke ku ustad mainet peta. Itu sosiologis. Secara sosiologis tos dikudratna Pak manusia mah teu tiasa hirup nyalira Pak. Manusia mah teu tiasa hirup nyalira, tong boro-boro manusia sato ge kitu Pak. Naluri ti Allah. Ti kudrat cekolot mah teh. Dituna kene langsung dipasihkan ku Allah Subhanahu wa taala yen manusia mah teu bisa hirup sorangan. Sakapeung mah urang ditinggalkeun ku pamajikan cek kumaha Pak karawasna cing ku bapak karawasna kumaha. Mangkaning initna mang tahun-tahun jadi TKI. Riweuh Pak. Si ibu ditinggalkan ku bapana, padahal telila ngan ukur saminggu ku mampu karawasna teu bisa Pak. Si bapak di ditu kumaha custos we pikiran teh kemana meni di samping tiris teh anu ngeukepan pan kitu. Jadi saling membutuhkan satu sama lain. Tidak bisa manusia hidup sendiri Pak. Dalam konteks sosiologis manusia seperti itu. Nah Pak, cek Allah mah ieu teh aya dina surat Al-Hujurat ayat 13. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum innallaha alimun khabir. Wahai manusia, hei manusia. Nah, urang manusia sanes. Manusia, termasuk ustad digero ku Allah. Hei manusia. Inna saestuna kami khalaqnakum. Kami geus nyiptakeun aranjeun manusia min zakarin dari seorang laki-laki wa unsa dan seorang perempuan. Asal usul aranjeun teh ti hiji lalaki jeung hiji awewe. Ya asal usul manusia. Tina hiji lalaki jeung hiji awewe teh wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila. Kami jadikeun aranjeun teh berbangsa-bangsa dan bersuku-suku. Jadi asal usul manusia mah
ti hiji lalaki jeung hiji awewe anu ku urang tos terang nyaeta Adam jeung Hawa. Ti Adam jeung Hawa nya ku Allah teh dikembangbiakeun dina ayat tu sejen wa bassa minhuma rijalan katsira wa nisaa di surat An-Nisa. Dikembangbiakeun dari seorang laki-laki dan perempuan itu menjadi laki-laki yang banyak dan juga perempuan yang banyak, yang dalam ayat ini disebutkan syu'uban wa qabaila, berbangsa-bangsa dan bersuku-suku. Bangsa di dunia, bangsa Indonesia, bangsa Amerika, bangsa Arab, wah bangsa serbisan Pak. Suku di Indonesia luar biasa seurna suku Indonesia. Ngan teu kalebat suku anu jebrag mah Pak, teu kalebat. Sunda, Betawi, Batak, suku Pak. Padahal asal usulna dari seorang laki-laki dan seorang perempuan. Nah, ketika Allah menjadikan manusia dari satu orang laki-laki dan seorang perempuan dan kemudian berkembang biak menjadi bangsa dan suku, tujuannya lita'arafu, agar saling mengenal. Nah, disinilah Pak mulainya manusia. Ketika manusia mengenali orang lain, maka disitulah terjadilah interaksi, hubungan satu sama lain. Contoh, aya pemuda kasep Pak, moal kahidep moal nyontohan moal sok ngadadak kitu tah. Aya pemuda kasep jangkung irung mancung, duh ini kaonangan papangih jeung hiji wanoja nu geulis di uleman ya, di uleman Pak ya. Jeung hiji wanoja lamun ditetep dihareup sieup di tukang renyang digigir lenging, aduh luar biasa geulis. Da eta we ustad ge resep kanu geulis mah. Bapak resep teu? Oh, lain lalaki atuh resep mah. Eta Pak Amprok. Pak Amprok tetep pemuda jeung wanoja nu tadi. Jajaka jeung wanoja teh Pak Amprok tetep beda Pak. Ser kana hatena teh aya naon tah didinya Pak, naonangan padahal mah ieu teh naonangan, mimitina naonangan tah beres onangan, wih masing-masing wih ka bumi duanana sarua. Anu jajaka teu bisa sare Pak, teu bisa sare. Inget tadi papangih jeung wanoja anu sakitu geulisna ceukna jero hatena, padahal cantang tu ceuk batur mah geulis. Begitulah kekuasaan Allah. Da urusan geulis mah relatif, da urusan kasep mah relatif. Cangtang tu jajaka anu kasep mah ceuk batur kasep. Da ceuk wanoja nu tadi mah teu bisa sare. Saha tadi jajaka teh nepikeun ka inget wae. Nah sarua manehna inget ka kuring ceuk awewena. Nu lalakina sarua kitu teu bisa sare guling gasan inget we kanu papanggih tadi di ondangan. Sapeting nepikeun ka teu bisa sare gurang guling we nu awewena kitu nu lalakina sarua kitu. Isuk teh beres. Ini tak kanu boga hajat nanyakeun eta awewe nu baju beureum kamari saha ngaranna, urang mana lemurna. Mulailah ta'aruf di sini Pak. Menelusuri li ta'arufu. Kenapa ada kepentingan? Nah inilah manusia yang tidak bisa hidup sendiri. Setelah itu taroskeun kanu hajat dari kamari baju beureum tah saha ngaranna, urang mana lemurna. Anu mana nu
subereup teh da loba eta nu jangkung nu bodas nya eta Neng Imas punten bisa denger nami Imas itu teh namina teh Imas urang eta lemurna teh belah dinya tah urang dinya teh lemurna naon namina eta belah dinya teh Pak kan nya urang kitu we lah tah urang legok nyenang we lah kitu tah ngaranna Imas urang legok nyenang ari indung bapana saha anu beres rek didatangan ngahajat sabab ieu hate teu pareum ngocoblak nyaritakeun manehna disusul Pak disusul di mana imahna Neng Imas teh kapenak Pak kapenak geus apal manehna mah nanyakeun kanu hajat ngaranna teh Imas dugi ka bumina kadinya begitu manehna srog ka payun bumina kaluar Neng Imas srog teh kieu dasar duanana jempling Pak patetep kieu ari ibu baheula kitu henteu bapak kitu henteu oh henteu beda deh ceritanya sama Pak sok patetep ngahulang tak dua anak akang mohon cina bari ka mana akang ngaja we cenah kitu caritana mah ngobrol Kang mending dilebet we ngobrol dupi akang teh wasta teh saha moal Anwar mau ada ieu Anwar mah anu welas dupi neng saha neng teh wastana Imas ini akang terang nembe naroskeun heula kanu hajat kamari ka kitu nepangkeun atuh abdi anu beres tepang dedinya Pak sudah ta'aruf mulailah berbicara masalah percintaan setelah berbicara percintaan mulailah orang tua mengetahui ieu teh budak lalaki teh mineng ka dieu ditaros ari ujang teh urang mana abdi urang Lebak Pak asa sering ka bumi bapak ka dieu aya maksud naon engke we sareng pun bapak atuh ka dieu ngawalerna kitu geus kitu teh nya sok atuh iraha bade ka dieu sareng tuang rama surti tah sepuhna teh pasti bakal ngalamar beres Pak dina hiji waktu dan ditangtukeun terjadilah khitbah ini syariat Pak di khitbah mun urang manarosan la yakhtubu ahadukum khitbata ahihi tidak boleh mengkhitbah seseorang kepada wanita yang sudah dikhitbah oleh orang lain taros terus ayat di sisi tigikir itu acan kelaresan Kang abdi teh sanes jomlo abdi teh sanes gitu ngan ku Allah teh ditakdirkeun teh acan gaduh kabogoh saat nu ayeuna mah atuh nuhun Neng terjadi hitbah kemudian setelah hitbah ditangtoskeun iraha nikah sebulan kemudian nikah setelah nikah terjadilah organisasi yang terkecil di dunia nu ngaran rumah tangga tidak saha dah kitu manusia mah kitu setelah lita'arofu terjadilah anu disebut kelompok orang karena itulah secara sosiologis manusia tidak bisa hidup sendiri pasti membutuhkan orang lain baik itu berkumpulnya manusia itu nu bener atau teu bener nu positif ataupun negatif manu mas suka berkumpul ari bapak di mana abdi mah di Pangalengan dubi Pangalengan nanti mana eta caket pasantren Firdaus nah ada abdi oge tidinya oh sami beli mana oh beli itu eta mantuna Pak Anu laras Pak Anu ngobrol masalah pertanian nepikeun eta duaan
Pak kieu we urang ngabentuk kelompok tani sebab kelompok tani mah bakal menang tunjangan di masyarakat. Dar teh eta mah kuduaan ngahiji kelompok tani titah saha. Teh anu miwarang, begitulah manusia. Dan memang nalurina seperti itu manusia mah Pak. Napikeun ka kusabab kitu muncul anu disebut komunitas, muncul anu disebut grup, muncul disebut federasi, muncul disebut ikatan, muncul disebut persatuan. Eta kumpulan jalma. Matak dina secara lugawi, secara bahasa disebut kumpulan manusia mah itu adalah al-adadul katsiru minan nas, sekelompok orang. Eta teh disebut al-jamaah, kata sifatnya jam'iyah. Nah ngumpul tah, padahal dasar pengumpulan anak kepentingan aranjeuna nyalira. Jadi ngahiji perkumpulan naon wae aya seperti asosiasi mah para pengusaha biasanya mah, pengusaha buku aya asosiasina, pengusaha konstruksi ada asosiasi, dan seluruh perusahaan berbeda jenis perusahaan maka disitulah ada asosiasi. Piwarang usaha kepentingan aranjeuna nyalira, kepentingan manusia itu sendiri berkumpullah dalam satu kumpulan. Nepikeun ka aya Persatuan Sepak Bola Indonesia disebut PSSI, Persatuan Bulu Tangkis Indonesia disebut PBSI. Cigana ungkluk ge aya persatuanana nya sigana aya, punten rada kasar ya, kan bae lah ka ublak mah tong alus-alus teuing ka BTS mah teu ngagoda iman nu kitu teh Pak. Keun we nu kitu mah da ku Allah ge nu kitu mah geus ka mamana asup kana neraka tuh. Pan urang mah ngaos sakareng kange memperbaiki diri agar kita lebih soleh lagi. Pan itu tujuan urang. Sigana mah aya persatuan anu ciga mah kacopet-copet aya persatuanana Pak. Kacopet-copet aya persatuanana aya Pak, insyaallah. Nah cenah Ustad kitu da ari ninggalkan fitrah manusia mah pasti Pak. Anu goreng mah ngagabungna jeung nu goreng deui, nu alus ngagabungna jeung alus deui Pak. Mah campur aduk antara goreng sareng alus. Nu sae nu awan, nu sae nu awan jeung nu awan pasti kitu. Itu mah fitrahna jalma seperti kitu Pak. Dan itu merupakan kebutuhan manusia sendiri Pak. Lain kebutuhan siapa-siapa, kebutuhan manusia teh Pak, kitu teh. Kan lamun orang butuh hiji perkara gitu nya nya orang lamun butuh naon we terus orang teterang tempatna sok naroskeun Pak upami ngagaleuh ieu di mana tapaledinya toko naon toko anu nuhun sok kadinya nepikeun ka ngobrol abdi teh kapayun mah seueur ieu teh pangabutuh teh nepikeun ka hubungan luar biasa jadi langganan kadituna teh nepikeun ka ngarasa jadi dulur kunaon Pak ku pangabutuh manusia mah kitu Pak sanu miwarang henteu kahayang ngalira we. Jadi berkumpul manusia itu sudah menjadi fitrah dari Allah Subhanahu wa taala, teu dititah oge manusia mah ngumpul sorangan. Nah cenah Ustad, mengapa kita harus berjam'iyah, mengapa kita harus berorganisasi? Mesti berorganisasi, harus berorganisasi. Pan berorganisasi mah teu kedah dipiwarang. Patarosanana organisasi nu mana heula Pak? Sabab ningal
ninggal karena kepentingan manusia, ternyata manusia mah teu kudu dipiwarang. Nah, ieu bet dipiwarang. Harus berjamiah. Kenapa? Nah, sebelum ini dijawab, Pak. Nah, tadi disebut ke Ustaz. Secara definisi bahwa al-jama'atu itu yang nanti kata sifatnya berjam'iyah, al-jama'atu itu apa? Dina Mu'jamul Wasit disebutkan al-jama'atu al-adadul kathiru minan nas, sekelompok orang, sakumpulan jalma, atau at-ta'ifatu minan nas yajma'uha gharadun wahidun, adalah sekumpulan manusia yang memiliki satu tujuan. Nah, itu al-jamaah. Jadi al-jamaah mah secara umum sekelompok orang yang mempunyai tujuan tertentu. Mun ku urang mah suka atau sok disebut organisasi. Maka kata organisasi dalam bahasa Arabnya disebut jam'iyah. Nah, itu makna secara bahasa bahwa al-jama'atu itu atau jam'iyah itu adalah sekelompok orang atau sekelompok orang yang memiliki tujuan. Dan moal ngahiji Pak teh tujuan model koperasi. Pok di mana-mana koperasi aya boga tujuan masing-masing. Persis boga tujuan masing-masing. Muhammadiyah boga tujuan masing-masing, NU boga tujuan masing-masing. Sebab disebut organisasi pasti punya tujuan secara umum. Naon wae organisasina, naon wae. Nah, sekarang makna syar'i nu disebutkan organisasi secara syar'i teh yang mana? Apakah seluruh organisasi yang ada di dunia ini, di Indonesia ini sesuai dengan syariat atau tidak? Nah, sekelompok orang yang berpegang teguh kepada Al-Quran dan As-Sunnah, itulah yang disebut al-jama'atu secara syar'i. Sebab hadisnya seperti ini, Pak. Ini tidak melalui definisi, langsung menukik kepada keterangan, kepada hadis. Rasulullah SAW kantosnya rezeki, layak tiyanna ala ummati ma ata ala bani Israila khuzun na'la bin na'li hatta in kana minhum man ata ummahu ala niyatan lakana fi ummati man yasna'u zalika. Wa inna bani Israila tafarraqat ala sintaini wa sab'ina millatan wa tafarraqa ummati ala thalasin wa sab'ina millatan kulluhum finnar illa millatan wahidatan. Qalu man hiya ya Rasulullah? Qala ma ana alaihi wa ashabi. Saur Kangjeng Nabi sasauran kieu geus pasti datang ka umat kaula. Kita aya dua kecap kenap kunaon ustaz teh menuliskeun kan nerjemahkeun pasti. Sebab aya kecap la lam taukid sareng nun taukid itu menunjukkan kepastian. Mun bahasa Indonesia mah benar-benar akan datang kepada umatku seperti apa yang telah datang kepada Bani Israel. Ya persis yang datang kepada umat Islam itu seperti apa yang telah datang kepada Bani Israel. Khuzun na'la bin na'li, setapak demi setapak, selangkah demi selangkah. Geus nepi kana waktu nama umat Islam teh bakal seperti orang Yahudi we gitu. Kan geus aya di Indonesia. Ngan mal disebutkeun ku ustad saha-sahana aya Pak di Indonesia teh. Nepikeun kaya Islam liberal kan gitunya di urang mah. Aya nu disebut
sekuler. Di Indonesia kita bicara di Indonesia, bukan bicara di mana-mana. Islam liberal, sekuler dan lain sebagainya. Nah ini khuzun na'la bin na'li. Setapak demi setapak umatku akan seperti orang Bani Israel. Hanya saja Rasulullah SAW mengatakan hatta in kana minhum man ata ummahu alaniyatan la kana fi ummati man yasau dzalika. Sehingga jika ada di antara mereka anak yang memperkosa ibunya dengan terang-terangan, Yahudi ya, geus pasti umat kaula ge aya nu ngalakukeun kitu. Ieu mah contoh tanda lamun geus aya jelema memperkosa indungna secara terang-terangan, tah eta teh langkah-langkah Yahudi, langkah-langkah Bani Israel. Geus pasti bakal datang ke aranjeun nu kitu. Saur Kanjeng Nabi, cing kira-kira aya nu kitu Pak? Nu memperkosa indungna sorangan, gaul atuh jeung medsos, atau buka Google kadinya atawa YouTube, usah ada teu gaduh artos meuli heula ku wotana. Nah dirinya Pak akan kelihatan. Sudah terjadi, sudah banyak Pak di Indonesia nukarar itu. Apa yang terjadi seperti itu? Apa yang terjadi kepada Bani Israel akan pasti terjadi kepada umat. Hanya saja dicontohkan Rasul seperti itu. Padahal kelakuan Bani Israel teh seueur lain eta wungkul. Nu geus dilakukan ku orang Indonesia kelakuan umat Yahudi, umat Bani Israel sudah banyak, bahkan menjadi anutan bagi bangsa Indonesia nu ngaku Islam. Bangga wawuh jeung Yahudi teh pan. Aya orang Indonesia nu bangga wawuh jeung Yahudi memprakarsai perdamaian atau bilateral antara Indonesia dengan Yahudi. Aya Pak, mau disebutkan inohong teh nu iraha nu aya nu baheula, nu ayeuna aya nu baheula aya, mau disebutkan karena bangga. Padahal tetap Bani Israel mah Yahudi Pak. Nah, lantas Rasulullah SAW menggambarkan wa inna Bani Israel tafarraqat ala sintain wa sab'ina milatan. Bani Israel itu akan pecah menjadi 72 milah aliran. Bani Israel itu akan pecah menjadi 72 aliran. Kayak Pak hitungan 72 mah lamun langkung titilu bisa lebih yang sampai tidak terbilang Pak. Lamun hitungan dina bahasa Arab disebut tilu teh bisa henteu tilu Pak. Disebut 72 teh bisa henteu 72, lebih banyak dari 72. Itu hitungan bahasa Arab. Pokoknya mah langkung tina tilu kan dituna jamak we. Ari jamak teh sampai tidak terhitung Pak. Bisa saja Yahudi sekarang bukan sekedar 72, bahkan berlipat-lipat dari 72 Pak. Bisa jadi karena hitungan bahasa Arab seperti itu. Dan Rasul menggambarkan bahwa Yahudi akan pecah menjadi 72 aliran. Terus Kangjeng Nabi teh nyarios kieu wa tafarraqa ummati ala salasin wa sab'ina millatan. Umat kaula ge bakal pecah menjadi 73 aliran. Jadi umat Islam ge bakal pecah. Disebutkan di hadis 73, padahal jumlah akan lebih dari 73. Silahkan baca aliran di Indonesia, lebih 73. Gaul deui jeung medsos, bakal apa urang? Sabaraha aliran di Indonesia? Nu ngaku di urang lain hiji si teh kade Pak. Baheula oge 14 sekte.
Ayeuna luar biasa ngaku Islam tah si Astahyam teh ngan tokohna maot pan seueur ustad ulama-ulama menyebutkan alhamdulillah tah si eta maot teh si eta we heulanan tong disebutkan ngaranna. Nah seperti itu umat Islam apalagi Pak, luar biasa perpecahan akan terjadi, akan menunjukkan jumlah yang sangat banyak keterpecahan umat Islam itu sendiri. Ngan saur Kangjeng Nabi kulluhum finnar, kabeh bakal asup kana neraka illa millatan wahidatan, kajaba satu aliran, satu golongan yang tidak akan masuk ke dalam neraka itu. Selain dari yang satu sudah dipastikan masuk ke dalam neraka. Kita ke bahasa Sunda, bahasa Indonesia Pak, dua nana wae kita rada raosnya dicampur-campurnya itu. Hanya satu yang selamat tidak akan masuk ke dalam neraka. Muncul pertanyaan wa qalu man hiya ya Rasulullah, qala ma ana alaihi wa ashabi, siapa mereka itu ya Rasulullah? Qala ma ana alaihi wa ashabi, mereka milah itu, aliran itu, pan aliran malisa orang Pak kade sekelompok pan. Kalau aliran itu pasti berkelompok, makanya kecap lagi man hiya. Man itu orang, hiya itu aliran. Berarti man itu menunjukkan kepada orang-orang yang ada dalam aliran itu. Siapa mereka yang ada dalam aliran itu ya Rasulullah? Maka Rasul menjawab ma'ana alaihi wa ashabi, orang-orang yang ada dalam aliran itu yang berpegang teguh kepada apa yang dipegang teguh olehku dan oleh para sahabatku. Itu cirinya yang tidak akan masuk ke dalam neraka itu satu aliran, yaitu aliran yang berpegang teguh, milah yang berpegang teguh kepada apa yang dipegang teguh oleh Nabi dan para sahabatnya. Itu jamin. Jadi bukan sembarangan aliran, bukan sembarangan golongan, tapi golongan yang berpegang teguh kepada apa yang dipegang teguh oleh Rasulullah bersama para sahabatnya. Sampai ada hadis lagi. Hadis yang satu ini, inna ahlal kitabaini iftaraku fi dinihim ala sintain wa sab'ina millatan wa inna hazihil ummata satabtariku ala salasin wa sab'ina millatan, yakni al-ahwa kulluha finnar illa wahidatan hiya al-jama'atu. Wa fi riwayatin qalu man hiya ya Rasulullah, qala ma ana alaihi wa ashabi. Rasul mengatakan begini, sesungguhnya dua ahli kitab ini akan pecah. Mereka akan pecah di dalam agama mereka, terbagi menjadi 72 golongan, itu ahli kitab. 72 golongan, dan umat ini pun akan pecah menjadi 73 golongan, yakni al-ahwa, yaitu ahli nurutkeun kana hawa nafsu. Dina agamana ngukur ku hawa nafsu. Bulan Rajab, ini bulan Rajab. Bulan Rajab nepikeun kaloba hadis palsu ngeunaan bulan Rajab, keutamaan bulan Rajab teu aya nu sahih hiji-hiji acan, Pak. Di mana teh nu disebut ahlul al-ahwa, pencinta hawa nafsu, ngukur ibadah nurutkeun hawa nafsu. Da sigana lamun urang ge kitu Pak, lamun nurutkeun hawa nafsu can apal jeung persis bakal kitu Bapak. Da teu pantes salat subuh 2 rakaat, dari salat asar 4 rakaat, pantes nama subuh 4, asar 2, pan kitu. Nah asar dah capek terus di kebon. Nah subuh kudu 4, dah terus istirahat. Begitulah kehendak syariat. Kitu katang Tuhan. Cek hawa nafsu mah teu kitu. Tah kitu ukuran hawa nafsu mah.
Di dia disebut al-ahwa kulluha finnar, sakabehna asup kana neraka illa wahidatan, kecuali satu, wahya al-jama'atu, yaitu al-jamaah. Lebih tegas lagi dalam hadis ini, yang akan selamat itu adalah al-jamaah. Tuh. Jadi nu mana atuh secara syar'i teh golongan atau kelompok orang teh jelas tina hadis ieu nu disebut al-jamaah. Nu kumaha ari al-jamaah teh cirina? Wa fi riwayatin qalu, dina hiji riwayat mah seperti riwayat nu tos kalangkung, para sahabatna Rasman hiya ya Rasulullah. Siapa mereka yang ada dalam al-jamaah itu ya Rasulullah? Qala ma ana alaihi wa ashabi. Mereka yang ada dalam al-jamaah itu yang berpegang teguh kepada apa yang aku pegang teguh dan para sahabatku. Jadi cirina kelompok itu adalah yang berpegang teguh kepada apa yang dipegang teguh oleh Rasulullah bersama para sahabat. Cirinya sebutanana al-jamaah. Jadi al-jamaah menurut syar'i adalah orang-orang yang berpegang teguh kepada apa yang dipegang teguh oleh Rasulullah dengan para sahabatnya. Mereka berkumpul, ngumpul ngariung dina hiji wadah anu disebut organisasi, nu dina eta wadah teh maranehana nyekel pageuh kana naon nu dicekel pageuh ku Kangjeng Nabi sareng para sahabatnya. Itulah al-jamaah. Lobapan organisasi, tapi keluar tina ma'ana alaihi wa ashabi, keluar tina syariat anu geus ditangtukeun nu dipasihan ciri ku Kangjeng Nabi, yen kelompok nu disebut al-jamaah mah kudu nyekel pageuh kana naon nu dicekel ku Kangjeng Nabi sareng para sahabat. Patarosanana naon anu dicekel pageuh ku Kangjeng Nabi teh sareng para sahabat teh? Nah tangkal kalapa, nah tangkal alpukat, naon nu dicekel pageuh teh? Hadisna jawabanna, taraktu fikum amrayni lan tadillu ma in tamassaktum bihima kitaballah wa sunnatan nabiyhi. Kaula geus ninggalkeun dua perkara pikeun aranjeun nya. Lam tadillu ma in tamassaktum bihima, moal sasar Pak, moal sasar dina kahirupan naon? Hiji kahirupan di dunia, kahirupan ibadah Pak, moal sasar dina kahirupan kadunyaan, dina kahirupan ibadah moal sasar. Lam tadillu, moal kecap lan beda jeung lam. Lamun nulisna make nun jeung nulis make lam beda Pak dina bahasa Arab. Ieu mah kecapna lam nun, lan tadillu. Nu hartina salilana moal sasar. Mun lam itu kontemporer, kadang-kadang sasar, kadang-kadang bener teh gitu. Mun ku lam jeung mim tidak dijamin selamanya. Tapi lamun make lam nun, lam tadillu, salilana moal sasar. Ma in tamassaktum bihima, salila manehna nyekal pageuh kana eta dua perkara. Naon nu dua perkara teh? Kitab Allah wa sunnatan Nabi, kitab Allah dan sunnah Nabi. Ini jawabannya. Apa yang dipegang teguh oleh Rasulullah SAW? Apa yang diwasiatkan oleh beliau? Berpegang teguh kepada Al-Quran dan As-Sunnah. Inilah yang disebut al-jamaah. Ciri al-jamaah itu, kelompok dan golongan itu adalah golongan, kelompok, orang-orang yang ada dalam golongan itu yang berpegang teguh kepada Al-Quran dan Sunnah. Lain tidak. Jadi jamin sama hadis lagi nuduhkeun kadinya. Erek hirup kadunyaan, erek hirup karena ibadah, lamun nyekel pageuh kana Al-Quran jeung Sunnah, insyaallah moal sasar Pak. Tah, emut kana sejarah Ustad mah karena berdiri nak Persis mimiti teh kurang ti 20 Pak berdiri Persis teh ku Haji Jamjam sareng Haji Muhammad Yunus deklarasi tanggal 12 September tahun 1823 nu kadituna kembali kepada Al-Quran dan Sunnah eta nah kudu kembalikan kepada Al-Quran dan Sunnah baheula mimiti berdiri dan sebelum berdiri Persatuan Islam
pabalatakna syirik, pabalatakna tahayul, pabalatakna khurafat, pabalatakna bid'ah. Nu urang sok disebut TBC. Dan penyakit TBC, Pak. Lain tuberkulosis bukan. Tapi itu syirik, bid'ah, tahayul, khurafat. Sigana ya mantan ya. Kolot-kolot ya. Nah hari mantan da di lemur simkuring di Garut Pak, di Garut ya. Urang nyaritakeun di Garut lain di Pangalengan. Nama di Garut bisa tersinggung urang Pangalengan, Pak. Di Garut mah baheula Pak nuju simkuring nuju alit yuswa 5 tahun ya 5 tahun. Ya kelahiran 57. Yuswa 5 tahun da unggal malam Jumaah teh ngukus. Dupi di Pangalengan baheula kitu henteu Pak. Alah, bening akur. Nu dibabat taku Persis eta kembali kepada Al-Qur'an Sunnah itu bukan ajaran Islam. Pak nu maot teh 3na 7na Pak. Matang puluh natus newu kadituna naon disebut teh haul. Pak balatak Pak di lembur simkuring. Bus teh kembali kepada Al-Qur'an Sunnah nu dibawa ku Persis. Seep pate ayah mah. Duka di Pangalengan mah. Sapari encan sadar meureun si eta mah. Engke sadar sorangan. Ngan wawuhkeun heula we jeung Persis. Insyaallah Pak. Sebab Persis tabu untuk keluar daripada Al-Qur'an dan Sunnah. Segala apapun. Kalau menurut Al-Quran sudah itu benar, maka itu pilihan Persis. Mun cek Quran jeung Sunnah eta geus bener, bukan mencari perbedaan kan ya Pak? Punten. Persis itu bukan mencari perbedaan, tapi mencari yang benar. Setelah didapatkan yang benar, toh akhirnya berbeda dengan orang lain, resiko eta mah Pak. Pan orang teh harus berpegang teguh teh karena Al-Quran jeung Sunnah. Nggak dihasilkan tapi beda jeung batur teu utek-utekan urang utek-utekan wayahna beda jeung batur teu usoli fardu duhri batur usoli fardu duhri urang henteu wayahna beda dan nu bener cek urang mah teu make pan kitu yakin teu ya yakin teu kudu ditanya heula nu bener ya nah make kitu Persis sangat teliti. Sebab dina tata cara ibadah harus kembali kepada Al-Quran dan Sunnah. Gitu kan slogan dari awal berdirinya Persis tahun 1823 teh. Kembali kepada Al-Quran Sunnah. Ningali sholat. Nah, batur mah sholat teh make nu kok dipaluruh. Make usoli fardu duhri arba'a rakaatin mustaqbalal kiblati adaan lillahi ta'ala Allahu akbar paluruh teh aya teh usoli fardu duhri teh dina keteranganna ternyata tidak didapatkan. Komo nu Quran mal aya pisan Pak. Dina Al-Quran mal aya pisan. Cerita dalam hadis Anda tidak akan menemukan. Riwayat siapa itu kata-kata itu tidak akan Anda dapatkan. Secara sunnah Anda tidak akan mendapatkan. Siapapun tidak akan mendapatkan. Kenapa harus dikerjakan? Ditemukanlah dalam hadis tidak ada keterangan yang menunjukkan harus mengatakan talafud bin niyah. Tinggalkan oleh kita. Karena kita merasa benar bahwa yang tidak memakai itu adalah benar. Karena Rasul tidak pernah mencontohkan itu. Pak, tong kaluar tina laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh telah ada dalam pribadi Rasul itu suri teladan yang baik. Rek nyontok ka saha Pak? Rek ka Gus Dur. Rek ka saha? Rek ka Jokowi. So ka saha? Teu bisa urusan agama mah. Anger we laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Hanya pribadi Rasul yang harus kita contoh karena di dalam dia adalah suri teladan yang baik. Dina apa? Dalam segala aspek kehidupan itulah persatuan Islam. Dina naon ge Pak? Tidak boleh keluar dari Al-Quran dan Sunnah. Karena inilah wasiat Rasulullah. Artinya ketika kita sudah menyatu di dalam apa yang telah digariskan oleh Rasulullah, berpegang teguh kepada Al-Quran dan As-Sunnah, menjadi satu kemutlakan.
keharusan rek ka mana deui Pak, sabab cek Kangjeng Nabi nu bisa nyalametkeun hirup di dunia nepi ke akhirat hanya berpegang teguh kepada Al-Quran dan Sunnah. Begitu harus menjadi akidah yang kuat bagi kita. Setelah kita tahu kaidah yang tadi saya sebutkan, taraktu fikum amrayni lan tadillu ma in tamassaktum bihima kitaballah wa sunnata nabiyyih. Itu membuatkan satu kaidah hadis Rasulullah yang harus menjadi akidah bagi kita. Kembali kepada Al-Quran dan Sunnah menjadi keharusan agar terjamin keselamatan dunia dan akhirat, terutama dalam ibadah. Nah, itu geus erek sajamnya setekar raos teh Pak. Teraskeun tong betah keneh pameng. So, bagian akhir. Kenapa kita mesti berjamiah? Kenapa kita harus menyatu dalam satu kelompok yang berpegang teguh kepada Al-Quran dan As-Sunnah? Kenapa harus begitu? Pak, na Al-Quran Allah ngadawuh kieu, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, innallaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mika cinta ka jalma-jalma anu jihad, maranehna jihad di jalan Allah teh saffan. Sopan itu terorganisir Pak, berbaris, terorganisir. Aya baris mah terorganisir, aya komandanna, aya aba-abana, siap, gerak, maju, jalan, berhenti, gerak, hadap kanan, gerak, balik kanan, gerak, balik kanan, belok ke kanan, belok, hadap kiri, hadap ke kiri. Pan kitu disiplin, sopan tengarana, terorganisir dengan baik dalam satu kelompok. Sofan ta'aloh mah mikaresep ka jalma anu terorganisir. Ali mengatakan Sayyidina Ali, al-haqqu bila nidhamin yaglibuhul batil bin nidham. Hak tanpa terorganisir dengan baik akan dikalahkan dengan kebatilan yang terorganisir. Nah maka dijamret eleh sabsi itu mah duaan orang sorangan. Manehna boga organisasi itu heb kuat. Dibegal ta urang teu bisa kalah kaya, motor dipaling sabnaon terorganisir dengan kuat. Eleh ta urang. Kalau kita mengatakan hak tapi tidak terorganisir dengan baik, maka hak itu akan dikalahkan dengan kebatilan. Dalam konteks Indonesia awas aba-aba berbahaya. Mau diteruskan eta mah. Nah, makanya Allah mencintai kepada orang-orang yang berjihad di jalan Allah terorganisir dengan baik. Ka'annahum bunyanun marsus, seolah-olah mereka yang terorganisir itu adalah bangunan yang kokoh kuat. Sampai Allah mencintai, namun hayang dipika cintaku Allah sok atuh dina berkelompok terorganisasi dengan baik, teratur dan lain sebagainya. Nah eta Allah mika cinta, lamun hayang dipika cinta sok atuh kayak jadi penonton, wungku penonton gitu kan. Jadi penonton wungku. Tapi kadang-kadang penonton mah leuwih pinter jembatan nu aya di jero Pak. Na main bal heula. Penonton mah leuwih pinter jembatan nu main bal. Barejeng manehna teu bisa nyepak-nyepak acan kan kitu penonton mah. Kakarek lompat di gawang ke gawang itu geus erek ngagoer apaan. Sabab napas teu kuat, disangkana gampang. Ai celup menjadi pemain karasa. Bakal karasa modal si kabayan ngalah tutut. Apa si kabayan ngalah tutut? Ititaku pamajikanana, kumitohana kabayan ngalah tutut, init ka sawah. Geus lohor si kabayan can balik-balik. Itang tinggal si kabayan, kamu tutut ngalah tutut. Eueuh. Terkukuringan di sawah si kabayan teh. Kang kabayan mana tututna teu bisa jero ningali kalangkang langit marukana sawah teh jero disuntrungkeun ku si itung teh plus dadeet geus anjeun mah deet tingali di luar Persis teh galak tapi geus ka jero mah apa jeung sesama anggota Persis leuwih ti kadulur sorangan.
Itu iya persatuan Islam. Dibangun lebih kaya. Nah, sehingga visi misi Persatuan Islam adalah organisasi yang bervisi misi al-jamaah. Apa al-jamaah itu? Tadi kan sudah saya sebutkan, yaitu orang-orang yang berpegang teguh kepada Al-Quran dan Sunnah. Selesai di situ. Nah, Allah marasapeun kajalma-jalma anu karar itu. Apalagi, Pak, ya mah jelas apa persisnya itu tuh persisnya itu tulisan wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Nah, ini yang memposisikan Bapak bagaimana hukumnya berjamiah ini, berorganisasi ini. Mulai dari sini, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, berpegang teguhlah kalian kepada tali Allah, agama Allah, dinul Islam. Anjeun kudu nyekel pageuh kana agama Allah, agama Islam. Jami'an sakabehna. Ulah saware-saware. Sakapeung ka Persis, sakapeung milu tahlilan. Geus teu bener mah. Eta mah ulah. Sing bener we jami'an dina Islam teh. Dari tahlilan mah lain tina Islam. Bapak, Ibu, bila terpercandan, awas buku Parasit Akidah sok mangga. Jawabannya ada di situ. Kenapa Persis mengatakan bahwa itu adalah satu perkara yang bid'ah? Terang bid'ah. Naon dari bid'ah teh? Bid'ah teh suatu perbuatan membuat sesuatu tanpa contoh sebelumnya. Hartina lamun tanpa contoh sebelumnya eta diaya-ayakeun. Lamun perkara ibadah diaya-ayakeun nu teu aya contoh ti Allah jeung Rasulna eta bid'ah ngaranna. Tuh setel YouTube Ustaz Anwar perkara bid'ah sok dinya. Usulul bidah wa sunan pak aya dina YouTube tah. Buka YouTube, klik cari Persis TV pasti aya ngaran Anwarudin. Usulul bidah wa sunan pek tah. Jadi materi kuliah tuh. Tuh si Jalu tuh aya tuh. Hayang nyaho bid'ah mah pek di dinya jelas, Pak. Nah, jadi kalian harus berpegang teguh kepada agama Allah seluruhnya. Tapi wala tafarraqu. Kalian tidak boleh bercerai-berai. Tong paberencai atuh dina nyekal pageuh agama Allah teh. Gitu maksudnya teh. Kaidah menunjukkan, kaidah usul mengatakan an-nahyu anisyai'i amrun an diddihi. Lamun ngalarang kana hiji perkara berarti marentahkeun kana sabalikna. Di dieu wala tafarraqu, dilarang keur bercerai-berai. Dilarang urang pakia-kia. Teu kenging. Dina nyekel pageuh kana agama Allah mah tidak boleh pakia-kia. Tidak boleh bercerai-berai, harus menyatu menjadi satu. Ku kecap wala tafarraqu. Kalian tidak boleh bercerai-berai. Kalau melarang untuk bercerai-berai berarti memerintah untuk bersatu. Maka dihanapna aya persatuan Islam. Bersatu dalam wadah persatuan Islam. Wa'tasimu bihablillahi jami'an. Berarti lamun kecap la tafarraqu itu adalah larangan untuk bercerai-berai, maka kebalikannya adalah diperintahkan untuk bersatu. Berarti menyatu dalam satu jihad melanjutkan agama Allah itu menjadi satu keharusan. Jadi wajib berjamiah teh. Sebab ayat hadis man mata bi ghairi imamin mata mitatan jahiliyatan. Siapa orang yang mati tanpa mempunyai seorang imam, maka matinya mati jahiliyah. Imam teh sahabat. Jokowi imam lain.
Oh, ada presiden imam lain presiden mah. Teu sarua imam jeung presiden kade. Ari imam mah alladzi ri'asatud din wad dunya jami'an. Yang menjaga, yang memimpin urusan keagamaan dan keduniaan secara bersama-sama. Sok presiden naon? Urusan keduniaan bungku. Urusan keagamaan lamun aya duitna, mun eueuh duitna teu diurus. Salat diurus teu? Henteu. Zakat, haji, zakat haji diurus, sabab aya duitan. Salat mah teu diurus sabab wah duitan. Persis kan gitu. Setiap yang menguntungkan maka diurus, setiap yang tidak menguntungkan tidak diurus. Pelaksanaan syariat Islam kan tidak dilakukan di negara kita. Karena dia adalah seorang presiden. Kalau seorang imam, dialah yang mengawal syariat Islam, dialah yang mengawal hukum Islam, yang menentukan apakah ia dihukum gantung, dipotong tangan, seorang imam. Itu dalam konteks imam. Siapa orang yang tidak mempunyai imam mati, dan mati seperti mati jahiliyah. Pak boga saha imam orangnya. Nah, cenah Ustaz jadi mati jahiliyah, mati dalam keadaan dosa besar karena tidak memiliki imam. Kade bisa yang lain radikal. Da Asim Kuring masih ngaku Jokowi itu presiden Indonesia. Ngaku. Beda konteks presiden dan konteks imam beda. Da imam mah ri'asatud din wad dunya jami'an, yang mengawal persoalan agama dan persoalan dunia secara bersama-sama, bebareng. Dunia digarap, agama digarap, hukum agama digarap. Contoh model Saudi, ban, itu tah dikawal, nu maling jebrod, Saudi, Pak, di penjara, kan gitu. Di orang manu korupsi kabur, nepi ka ayeuna teu kapanggih tah si ontohon teh tah geuleuh atuh teu kapenak. Akhir-akhir ieu datang tah si Asahyam teh ka Indonesia gerawak benang, sudah selesai tah. Aya mau disebutkeun ngaranna, etika berbicara saya begitu, Pak, tidak usah diceritakan. Kalau Bapak ingin tahu, Ibu ingin tahu siapa yang koruptor paling besar antara 2014-2019 kepemimpinan Presiden Jokowi, lihat di Google, ketik korupsi masa pemerintah Jokowi tahun 2014-2019, akan hadir di situ berapa miliar mereka korupsi. Siapa namanya di situ akan ada di situ. Sok Pak bisa percaya ke Ustad, ngan Ustad mah nyebutkeun jelemana saha-sahana aya dirinya tah. Ari hayang terang mah saha tah koruptor kelas kakap teh jeung saha wae nu geus katangkap OTT, operasi tangkap tangan saha tah bangsa pejabat-pejabat koruptor. Negara urang mah korup unggul, Pak. Riweuh lah. Makanya mun ku imam mah beres lah. Saudi masih memberlakukan seperti itu. Nah, karena Saudi itu imam. Imam itu, Pak, bisa disebutin imam, bisa disebut amir, bisa disebut khalifah. Nah, usah bertanya gitu, biar tuntas. Abu Bakar ketika mengganti Nabi disebut khalifah Abu Bakar. Ali ketika Umar bin Khattab menggantikan Abu Bakar disebut Amirul Mukminin, Amir. Ketika Utsman bin Affan menggantikan Umar, maka kembali menjadi Khalifah Utsman bin Affan. Dan ketika Ali tampil sebagai Khalifah, disebutnya bukan Khalifah tapi Imam Ali. Semuanya sunnah. Sunnah para sahabat, sunnah khulafaur rasyidin. Penyebutan sama, Pak, rek khalifah, rek amir, rek imam sarua, pamimpin nu ngajaga, nu ngalaksanakeun syariat jeung urusan keagamaan, kaduniaan secara bersama-sama. Kesejahteraan rakyat akan muncul pada saat imam itu mengerjakan pekerjaan dengan sebaik-baiknya. Pak, bahaya geuning teu gaduh imam teh nya. Sebut nage mata mitatan jahiliyatan, mati seperti mati jahiliyah. Hukum berjamiah adalah seperti ayat tadi,
Kalian tidak boleh bercerai-berai, tapi kalian harus menyatu, menjadi satu kesatuan. Sebab Allah mencintai orang yang berjuang di jalannya menyatu dalam satu kesatuan yang terorganisir, laksana bangunan yang sangat kokoh. Apalagi Rasulullah SAW menyampaikan pesan hadis ini. Saur Kangjeng Nabi, ana amurukum bi khamsin Allahu amaruni bihinna. Ya kaula marentahkeun ka aranjeun ku 5 perkara, anu 5 perkara teh ku Allah diparentahkeun ke kami, ka kaula. Jadi Allah teh marentahkeun 5 perkara ka Nabi, ti Nabi diparentahkeun deui ka para sahabatna, ka urang, ka umatna. Naon diparentahkeun ku ka Kanjeng Nabi teh? Bil jamaati, berarti berjamaah itu diparentahkeun. Nah ini salah satu hal yang pendukung lagi. Kenapa hukum berjamiah itu menjadi wajib? Karena 1 Al-Quran, 2 hadis. Ternyata berjamaah itu diperintahkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang ketiga, isnanun khairun min wahidin, wa salasatun khairun min nasnaini, wa arba'atun khairun min salasatin. Fa'alaikum bil jama'ati fa innallaha lan yajma'a ummati illa ala hudan. 2 langkung saya tibatan hiji. 3 langkung saya tibatan 2. 4 langkung saya tibatan 3. Ini kuantitas namanya. Ini kuantitas, jumlah, Pak. Berorganisasi mah langkung saya seueur tibatan sakedik, hadisna ieu. Secara kuantitas, secara jumlah dina organisasi mah sabab 2 langkung saya tibatan hiji, 3 langkung saya tibatan 2, 4 langkung saya tibatan 3. Kade lain dina nyanung ka mana-mana wae. Hadis ieu teh lain keur nyanung, berorganisasi ieu mah. Oh Ustaz pernyanung enggak organisasi, lain kadinya lompatna. Hayang dia hayang disahkeun wae. Pak, keur naon nyanung riweuh mah lah, yen kamaksiatan wae mending hiji we. Keun bae ka si eta tadi oge da. Tarimakeun takdir ti Allah tah mah teh. Nyabunya. Nah, gitu. Naon Ustaz? Jadi Ibu, kalau salah dalam berorganisasi itu secara kuantitas menjadi satu keharusan. Matak cek Ustaz oge tong jadi penonton wae tuh. Bertambah kuantitas, jumlah itu lebih bagus Pak, lebih banyak itu lebih bagus dalam sebuah organisasi. Lamun persis lebih banyak anggotanya lebih bagus. Itu hadis tak gitu. Fa'alaikum bil jamaati, aranjeun kudu berjamaah, kudu berjamiah. Sabab geus berjamiah mah tuntutan secara kuantitas itu menjadi keharusan. Secara jumlah menjadi keharusan. Sabab 2 leuwih alus tibatan hiji, 3 leuwih alus tibatan 2, 4 leuwih alus tibatan 3. Maka kedudukan berjamaah itu menjadi keharusan atau wajib. Di mana al jamaah nu mana? Sakali deui kada ulah salah. Kelompok nu mana? Al jamaah nu mana? Ma'ana alaihi wa ashabi. Kelompok jamaah yang berpegang teguh kepada apa yang dipegang teguh oleh Rasulullah dengan para sahabatnya. Naon? Al-Quran jeung As-Sunnah. Selesai sampai di situ. Itu petunjuk Allah. Matak dina akhir hadis ini disebutkan fa innallaha lan yajma ummati ila ala hudan. Allah tidak akan menyatukan umatnya kecuali dalam petunjuk. Petunjuk Allah di mana? Ayat Al-Quran sareng Sunnah. Selesai. Bapak Ibu anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Aya keneh waktu Pak. Dulu pada taros, pada naros, mangga bebas pek ngaros naon, mangga siap, sok langsung ya Pak.
Oh, ya, eta, Pak. Jadi anggota Persis teh kudu berkartu. Ieu ayana di kanun asasi, kanun dahili, aturan organisasi. Nu eta teh dihasilkan kesepakatan bersama pada saat muktamar. Kumaha anggota Persis wajib, da ieu mah menjadi ketentuan organisasi. Nu disebut anggota Persis mah nu gaduh kartu, nu teu gaduh kartu mah sanes. Punten, Pak. Punten. Dan memang aturannya seperti itu. Lamun Bapak teh acan ngagaduhan kartu anggota sanes Persis, Pak. Sawios ngaos mah di Persis oge, ngan moal di aku Persis. Sebab belum punya anggota kartu anggota Persis. Itu ketentuan dalam kanun asasi, kanun dakhili. Naon sih susahna? Meuli rokok sabungkus bisa, ari nyen kartu teu bisa, aneh ban. Tuh Ustad gak bisa. Ngarokok eker, jadi anggota eker. Nyaan. Dan teu sugan kacongcai kalau meuli rokok kusab jadi anggota Persis teu. Keur mah Persis mah disebutna ge jihad kade Pak. Kalian perang kalian. Jihad dalam arti bukan perang, tapi arti bekerja dengan sungguh-sungguh. Itu jihad. Di Persis mah istilahnya gaya jihad, Pak. Di Persis mah sok di cabang program jihad. Ngan kurang dipahami yang disebut jihad teh naon? Pak anu disebut jihad mah badlut thaqah, mencurahkan seluruh kemampuan. Nu aya kalah tukcing di pangalengan gitu teh. Kepret mun kitu mah. Balik gitu. Sesuai sebetulnya Pak, bukan sekedar itu. Punten Pak, dina ki akidah disebut anggota Persis itu berkartu. Nu tidak berkartu bukan anggota Persis. Sok sanaon sok kaos sareng Persis atau nama ngaos. Ngan dina hiji waktu make anggota beh di aku Persis. Naon sesahna sih? Jantan anggota katun ngalebetan formulir mayar 25.000. Sekitunya Pak Ketua. Pak Ketua PC teh di dia. Mana-mana? Ke mana? Keluar? Lompat? Aya sekretaris tidak? Saya hadir. Sayang sekali. Iya acara penting Pak ya. Ini sangat penting ini. Nah, secara administrasi diatur. Ima lain teu aya dina Quran sunnahna teu aya eta mah Kang. Teu aya, punten. Ieu mah aturan hasil kesepakatan ketika orang-orang yang ada di situ mensepakati nu disebut anggota Persis beranggota kesepakatan diketrok hasil musyawarah bret jadi ketentuan sakitu. Lamun geus jadi ketentuan kudu ditaati. Da itulah itu mah administrasi. Kalau sudah ditentukan hukumnya wajib maka wajib. Punten, teu bisa dirobah wajib jadi sunat. Sekali wajib mah wajib. Wajib nu kumaha? Wajib kan. Memang aya gitu wajib nu sajana teu aya. Wajib mah wajib we. Sok Pak. Naon deui sok daros naon? Persis teh bade naros. Teu aya. Kahartieun cenah masuk jalan. Nah, Kak. Sok Ustad. Aduh. Ayah, ieu mah euy. Anu apal anama jama takbir, jama takhir jeung jama takdim, sakitu we. Ya. Anu apal anak mah nya urang apa disebut jama takdim. Jama takdim teh didahulukan. Namun orang sholat luhur asar ditarik eta takdim. Upami orang sholat asar duhur ditarik ke asar eta takhir, jama takhir. Nu apal teh eta we. Duka teh apal teh mah hampura. Hampura eta mah teh apal. Istilah anyar eta mah. Walau alam bisawab eta mah.
Saya contoh ti Rasul kayak gitu. Aya jama takdim, aya jama takhir. Ya, ketentuanan di keputusan Dewan Hizbahnya juga seperti itu. Jama takdim dan jama takhir. Eta mah tacan kaos tah nu dimaksud suri dan hakiki. Ya. Aya deui Ibu, Bapak pilih penasaran mengpeng aya keneh ustad di dieu. Mangga. Nuhun. Eta teh sanes siji seueur anu kitu teh. Nu penting mah Quran Sunnah. Tanya boga imam teu? Boga imam teu? Pan tadi man mata bi ghairi imamin mata mitatan jahiliyah. Siapa orang yang mati tidak mempunyai imam maka matinya mati jahiliyah. Artinya berdosa besar. Tidak punya imam itu punya dosa besar. Naon cenah Rasul ayat Rasul imam kula Quran imam kuring lain eta maksudna pamimpin disebut imam khalifah amir kalau dimaksud eta ya orang tidak punya pemimpin imam itu mati kemudian matinya mati jahil ini dosa besar Pak, jangan dianggap enteng dianggap sepele ini persoalan ini. Kadang-kadang orang lu penting malah Quran Sunnah kebaik. Orang buka pemimpin saha, dan itu mah presiden dan imam. Persoalan kan seperti itu. Boleh memimpin rakyat Indonesia dengan nama presiden, tapi kalau sudah menunjukkan imam, dia harus menegakkan syariat Islam karena itu kewajiban imam. Gitu Pak. Pandi Persis memberikan KDA kamari keputusan Dewan Hizbah Pak. Pak, saya ikut campur nih persoalan eta tadi di Lamang ta. Menjadi saksi anu jima ya Bapak Haji ya ini keputusan ini yang disebut ri'asatuddin ngajaga agama ngokolakeun agama ngaraksa agama ngalaksanakeun agama itu ri'asah namanya mimpin dina keagamaan hasil keputusan-keputusan seperti jima sebelum tawaf ifadah itu tidak membatalkan haji tapi harus menyembelih unta besar. Jadi kalau jima sebelum wukuf di Arafah hajinya tidak sah. Kadeda haji mah ngai ihram heula nyapanya umroh ihram heula kadena Bapak haji ya. Ihram pamitos ihram bade ka Arafah bade wukuf jima heula teu sah hajina. Tapi lamun sateuacan ifadah ada jima itu tidak membatalkan haji tapi harus menyembelih unta besar. Unta besar teh sabaraha Pak? Sekitar 6.000 real. 6.000 real kali 4.000 jadi 24 juta pangaosna teh. Ukur gawe nama memenitan. Gawe nama memenitan tapi damna 24 jutaan dah kan deh. Batak ieu persis. Ri'asatuddin ngajaga agama. Bab naon deui? Sesar. Sesar Pak, kada ya boya. Iya panyawet iya istri ya. Kusabab si etana alim terganggu maka melahirkan harus melalui sesar. Teu meunang haram. Kecuali kalau menurut dokter ini berbahaya baru itu diperbolehkan. Tetap wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum di mana Allah ngaluarkeun tina rahim teh melalui naon? Liangna. Da nyian liang deui nu sejen lamun dina ibadah teh bid'ah teh kitu mana ibadah teh nyen cara nu baru. Nah kalau sesar karena terpaksa kondisi darurat menurut petunjuk dokter ini membahayakan bagi bayi dan ibunya maka sesar menjadi boleh. Kalau sesar ayo nama ayeuna kieu
hayang kelahiran budak teh pas kana waktuna tanggal 2 bulan 2 tahun 2022. Hebat 2 unggul kan dipilih ke tanggal eta can waktuna disesar syirik tah Pak temenang. Persis mah nepikeun ngajaga kitu Pak tah eta disebut ri'asatuddin teh ngaranna. Zakat kudu kumaha zakat teh kieu, salat kudu kumaha kudu kieu, berjamaah kumaha kieu. Itu namanya ri'asatuddin. Kembali kepada Al-Qur'an dan As-Sunnah. Sahadi nu rek nyalametkeun urang hirup dina urusan keagamaan. Nu pada loba nama ningali ka batur. Punten ya. Memeh nama ya kaduh rancangan ya mah bukti Pak. Kaduh rancangan. Milu sholat Pak. Sim kurang beres, sholat lohor beres 4 rakaat, assalamualaikum, assalamualaikum. Anu makmum kerek 2 rakaat, assalamualaikum, assalamualaikum. Milu naik dari 2 rakaat, Allahu Akbar, kumaha tah? Hartina teu boga ilmu tuturut muning, teu meunang Pak. Persis mah tidak boleh ada anggota seperti itu. Dia harus tahu, dia harus paham. Itu namanya ri'asatuddin, dijaga Pak. Mata kalau jadi anggota Persis wajib Pak karena pengawasan tidak, karena itu pembinaannya. Itulah pembinaan di kita. Tidak dibiarkan begitu saja. Ngan kadang-kadang jelema sok urusan itu urusan dunia we. Persis geus mere naon ka kuring, aing sangsara teu dibere naon, lain kitu Persis mah. Keur nyalamatkeun kehidupan eta mah tanggung jawab nu dihandap lain urang luhur. Ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Kenapa Anda tidak saling tolong menolong? Lain warga Persis anu teu daek tolong menolong mah. Kan gitu. Pan ngalaksanakeun Quran Sunnah. Cek Quran ta'awanu 'alal birri wat taqwa kudu tah silih bantuan. Nyeunyeum mah ulah ka batur. Mun boga bere lamun teu boga hampura kitu pan. Itu kata kunci di Persis. Jadi di Persis mah gitu Pak. Betul-betul Pak dibahas hasil keputusan Dewan Hizbah, sangakeun ka imam, tanda tangan ku imam, sosialisasikan selesai Pak. Itu namanya ri'asatuddin, ngejaga agama. Eta ngaranna imam, eta ngaranna khalifah, eta ngaranna amir gitu tah Pak. Ngan lamun jalma mati tidak punya imam, maka mata mitatan jahiliyatan, mati seperti jahiliyah. Piraku teu jelas, ragu-ragu keneh, tos atuh ngaji we bungkul. Ngan kedah yakin. Siap, Pak, enggak. Anggota ya Pak sanes Kang Jenabi teh kitu saur sim kuring tadi itu di luar Quran dan Sunnah urusan kadunyaan. Jadi berkartuan mah urusan administrasi anu sifatna keduniaan mubah. Lamun ditangtukeun nu mubah eta dina organisasi wajib maka wajib. Lamun ditangtukeun ku haram walaupun urusan kaduniaan. Ini mah urusan administrasi, urusan keduniaan, bukan urusan Quran Sunnah. Ini mah kesepakatan hasil muktamar bahwa yang disebut anggota Persis itu harus berkartu. Kalau kita tidak melakukan itu berarti orang bukan. Sakitu konsekuensinya teh. Nah gitu aturanana. Pak, gitu aturanana model kieu Pak. Model kieu. Model orang jadi anggota koperasi. Iuran wajib. Iuran wajib teh. Iuran wajib. Aya iuran wajib. Kedah setor. Di setoran dah wajib, setoran wajib. Tadi setoran wajib, mal jalan Mbak orang. Mal di aku sebagai anggota koperasi, setor.
Seperti itu. Nah, organisasi mah itu aturan keduniaan. Kalau aturan keduniaan diatur sedemikian rupa menurut akidah di Persis mah nu disebut anggota itu adalah orang yang telah berkartu, maka harus berkartu. Itu walaupun itu urusan keduniaan, ngatur secara administrasi. Batur mah teu kitu, Pak. Punten, Pak. Batur mah teu kitu. Tapi Persis harus seperti itu. Komo lamun ningal fakta dina sejarahna Allahu yarham Ustaz Abdurrahman. Teu gampang, Pak, masihan kartu. Tidak. Sebelum cek and recheck itu jelema teh sok salat, sok berjamaah tara akhlakna kumaha, lamun alus kabeh kakarek dibere kartu. Ayeuna mah bante. Riweuh nama ngabinana oge. Kan bae kitu oge. Asal dibina we model kieu kitu, Pak. Bina tuh. Sok. Dibina sadayana, ulah dibina sakan. Gitu. Itu mah punten, Pak, sanes tina Quran Sunnah eta mah hasil kesepakatan nu ayeuna dina muktamar nu dituangkeun dina kanun asasi, kanun dakhili. Kudu kitu. Aya deui bilih tah. Iya. Anu terakhir Bu Hampura. Maksana berjamaah teh kumaha? Teu aktif. Oh. Iya seueur gitu teh. Jadi anggota Persis, aku anggota, gaduh kartu, tapi teu aktif. Iuran teu dibayar. Ari iuran teu dibayar, hutang sanes. Was tah. Hiji tah. Kedua teu aktif. Pak, Bapak tos dibean? Harus apa setelah dibean? Konsekuensi dari pembeatan harus taat kepada imamah imarah menjadi kewajiban. Lamun orang dibentuk cicing jadi anggota Persis cicing, tidak ada aktivitas, keluar tina ketaatan. Komo pengurusmu. Da aya syaratna jadi anggota teh, Pak, kade. Aktivitas di sekitar jamiah kudu aya, di jamaah kudu aya, sok tinggal ki akidah ka ditu sok. Pan bapak teh jadi anggota di pasihan ki akidah. Di pasihan buku di pasihan. Lamun di pasihan wartoskeun ka dieu, ka di pasihan ku di dieu. Ngan hanyaka di pasihan buku tara dibaca eta wungkul eta. Jadi odom ke ditu teh. Didinya aturan organisasi. Kalau bapak ingin pintar dalam berorganisasi Persis, maka kanun asasi kanun dahili kudu melotok di dia tah. Da eta buku pinterna. Ari buku pinterna tadi baca atau malah pinter-pinter. Kan dituna odom. Terang odom. Bet. Dan didinya buku pinterna tuh, Pak. Kajian pengurus PP, karen pengurus PD, kajian pengurus PC, tadi baca kaidah nan wari kanun asasi kanun dede, kena asasi kanun adakhili, anggar bakal bodoh di organisasina, sebab buku pinterna aya di dinya. Nyaan, Pak, nyaan ya. Nyaan ya mah, mun hayang pinter di Persis, baca wae eta. Didinya bakal aya. Tah, nu tadi teh mal aya, nu ditareuskeun tadi teh, Pak. Oh, urang teh boga kewajiban kieu, urang teh kudu kieu, kudu aya teh. Sebagai anggota kudu kumaha? Harus jadi uswatun hasanah di keluarga. Teh kade. Uswatun hasanah di keluarga, di masyarakat pada umumnya, Pak, tak atuh eta anggota Persis. Jadi uswatun hasanah luar biasa tah. Jadi anggota Persis teh. Terus ayeuna uswatun hasanah tapi aya alpukat batur di ala, cau batur di ala, rek uswatun hasanah kumaha? Pecat nu kitu mati Persis. Nyaan ya mah dipecat langsung. Sebab itu mah geus tindakan paksa. Hukuman naik kudu dipotong tangan itu, Pak. Nu maling mah aya di Persis koruptor.
Tapi anggota Persis pecat di Persisna. Lamun erek kembali kada kide. Nah, ada itu Pak Persis itu. Kok mau zaman Ustaz Abdurrahman luar biasa anggota Persis. Pak dipilih atuh. Teu bisa model ayeuna. Tapi ayeuna ge sakieu alhamdulillah di Pangalengan tuh terus rempok bapak-bapak ya, calon anggota wungkul ya teh. Kenapa Bapak ragu-ragu? Kenapa ragu-ragu? Terus ngajamin pan tadi ge. Illa millatan wahidatan, hanya satu yang akan masuk surga. Yaitu orang yang berpegang teguh kepada Al-Quran dan Sunnah. Rek nu mana? Dari bijil Islam Nusantara rek eta dicakal ke orang neraka beganana kete. Segala menang apa? Pak, Bu, nu terakhir Pak, hambutan sadayana lamun Ustaz berbicara berapi-api itu karakter. Lamun teu kieu lain Ustaz Anwar. Kan punten bila anu kasar, bisa tersinggung mana, hapunten. Saya harus menyampaikan yang sebenarnya. Ya. Nah, seperti halnya Nabi Ibrahim, qaulul haq fi mawatinil hilah. Berani menyampaikan hak di tempat yang sangat berbahaya. Berani orang Persis. Lamun batur organisasi ayeuna wani menentang anu dipikeun ka dibubarkeun geus kaalaman ku Persis mah teh. Nyaan geus kaalaman. Ieu teh apa sejarah ya. Nah Ustaz geus kaalaman nu kitu zaman saha anu menentang Nasakom baheula. Nu nantang PKI saha? Geus kaliwat Persis mah nu kitu. Dipikeun ka baheula disebut radikalisme ku pemerintah. Semening menentang kebijakan pemerintah. Siapa yang menjadi pucuk pimpinan menentang itu Nasakom? Pak Isa Ansori Pak meninggal di jeruji besi karena menentang Nasakom. Geus kaliwat Pak ku Persis menu kitu teh. Geus apa berakhir di jeruji besi. Dakwah selesai di jeruji besi. Jalan moal dakwah moal. Bukan tidak paham persoalan kekinian Persis. Nu kitu geus kaliwat Persis mah. Geus boga tapak lacak di baheula. Besi pajarkeun Persis eueuh kawani. Nah, ya generasi ya. Besi pajarkeun Persis eueuh kawani baheula tuh geus kawanina. Geuning kitu. Akhir balukarna. Macet pan dakwah teh. Kok malah mun dibubarkeun mah, Pak? Duh, lebar, Pak. Lebar Persis. Geus boga itu, geus aya itu pesantren di mana-mana, nyebar Quran Sunnah ke mana-mana, khurafat tahayul geus bisa dibaban walaupun belum sempurna. Lebar Pak lamun urang dibubarkeun. Lebar kan? Nyah teu? Nyah. Bapak Ibu, sakitunya tambihan sakedik tos asar, kalangkungan sakedik. Mudah-mudahan urang dina dinten dia dipaparin ilmu nu manfaat ku Allah Subhanahu wa taala. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Qul qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.